Berapa? 14. 14 dihanap. Lafadna nyaita wa italatul ghurrati. Etanya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu radiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'barakatihi fid daraini amin ila an qala wa italatul ghurrati jeung manjangkeun kana ghurrah bi ayyaghsila surahna ku ngumbah eta jalma ma'al wajhi sarta beungeut maqdama ra'sihi kana hareup sirahna si jalma wa udhunaihi jeung kana dua ceulina si jalma wa safhatai unuqihi jeung kana dua sisi beuheungna si jalma wa italatu tahjilin jeung manjangkeun tahjil bi ayyaghsila surahna ku ngumbah si jalma ma'al yadaini sarta dua leungeuna ba'dal adudaini kana sawarehna dua pepeuteuyan wa ma'ar rijlaini jeung sarta dua sukuna ba'dhas saqaini kana sawarehna dua bitisna wa ghayatuhu ari puncakna eta tahjil isti'abul adudi eta ngawalatra ancahi kana sakabeh pepeuteuyan wasaqi jeung sakabeh bitis wadzalika jeung ari itu disunatkeunana tahjil jeung ghurrah li khabari syaikhaini eta tetep karena hadis dua anu sahih li khabari syaikhaini
Eta tetep karena ayah hadis anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Hadisna inna ummati saistuna umat kami yud'auna eta bakal digerok maranehna umat kami yaumal qiyamati dina poe kiamat urran halna sapirang-pirang anu hurran muhajjalina tur sapirang-pirang anu muhajjal min atharil wudu'i dina sapirang-pirang tapak wudu faman maka sing sahajal ma istata'a anu mampu eta jalma minkum timarane ayyutila kana manjangkeun eta jalma urratahu kana ghurrahna eta jalma falyaf'al maka pek migawe eta jalma zada parantos nambahan saha muslimon Imam Muslim wa tahjilahu kana lafad wa tahjilahu ayyud'auna tegesna digerok maranehna umat kami bidhal wujuhi halna sapirang-pirang anu cahayaan pirang-pirang beungeutna wal aidi jeung pirang-pirang leungeuna wal arjuli jeung pirang-pirang sukuna wayahsulu jeung hasil naon aqallul itolati pangsa eutik-eutikna manjangkeun kana eta ghurrah jeung tahjil bighasli adna ziyadatin ku ngumbah anu pangrendahna tina tambahan alal wajibi
kanu wajib dikumbah. Wa kamaluha jeung ari sampurnana eta itolatul ghurrah jeung tahjil. Bisti'abima ku ngawalatrakeun cai kana perkara marro anu geus liwat eta emak.